Iya, lula di urang sabaraha? Kemarin mah 5, Lin. 5. 5 apa genep? 5. Kemarin 5. 5. Jadi saya milih mana? Ayo mah nomor 3 bae lah. Nomor 3. Oh. Kok bisa nomor 3 sih, sia? Jomblo, ndek ieu keun ndek dibasmi. Di sia. Jomblo sia tah. Ya, lah aing bikin heula nomor. Ayo sabaraha tuh? Aya 5 nya tadi. Oh. Aing nomor apa? Nah, Beropat lah kayaknya. Opat. Ih, siapa milih dong meja? Meja sukuna ya opat. Sia Jal. Aing sia Jal nomor beraha. Aing sebenarnya rada lieur ya aing. Aing jadi jangan boga pilihan gitu, aing masih lieur keneh. Aing nomor 1. Sebenarnya aing percaya tapi aing kurang yakin gitu. Aing ngasana malah aing pengen nomor 2. Main nambah bager ke aing. Ini kenalan sia. Bikin paket. Aing mah kabita ku paket. Tapi masalah gitu kan aing karena beneran aing teu boga paket. Sia kana naon? Sombong. Aduh ya, diuk ya, diuk ya, diuk ya. Diuk ya. Lieur sia. Aing kuplah ditu, kita ka nomor 1. Yuk. Jadi 2, 3, 4. Lieur teh dina. Nomor berapa kan? Iya pilihan aing nyambung sia, nyambung. Nomor 1. Ya nyaho. Imah anu geus rombeng bakal dirubuh-rubuhkeun. Lain. Wow. Tolol sia. Aing embung aing nomor 1 mah. Imah rombeng. Atuh rombeng ge pan berharga. Mas diuk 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 diuk. Diuk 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 diuk. Geus kitu tuh aing meuli rokok, aing meuli rokok tuh. Geus diuk di dieu aing meuli rokok heula. Geus meuli tol ka dieu ge. Nah, rokok neng, rokok Magnum. Angel meuli rokok sendik. Woi. Tepar deui. SP rokok yo. Angel. Geus tah. Nasi kabel geus beak perabatan. Woi, penting ka ditu bae yuk. Urang menang rokok di calon nomor. Calon aing bae nomor 3. Wah, rokok mah aya, kopi aya. Woi, atuh mending aing. Rokok rokok mah aya tah loba. Ih. Aing teu boga rokok deh. Ya, teh ingin nomor 2. Aing mah rokok kopi aya. Ayo sia meta naon bakal diturutkeun. Lah, 1 2 3. Oh duitan. Nu aing. Duit ulah salah. Aing nyambung. Sampai capek. Aing teh ge boga di kantong. Bagus sia. Masalah belagu kitu, tetap aing pilihan aing nomor 2. Aing nyos yang sia berarti nomor 2 sia daek emang diduakeun. Diduakeun geus bodo amat teh mah yang penting geus boga pilihan. Sia nomor sabaraha dia? Ih, geus aing hayu mending ka nomor 4. Nomor 4. Ogah aing mah. Aing nyos nyambung nomor 3. Sebab pan nomor 3 mah visi misina jomblo dibahas misi memang jaro romblo. Aing nomor 3 aing mah pokona mah lah. Aing masalahnya teh jomblo emang geus embung aing mah nomor 3. Aing mah nomor 3 mah jaro romblo. Ih, bak baralik. Balik, balik ya moal sia. Baik gitu sia. Beda pilihan kayak gitu sia. Woi, biasa mah ulah jeung aing saya kali lah. Yur aing kita nomor 1 nomor 1. Mang, beli rokok, Mang. Iya, nah. Eh, kemana, Mai? Rokok ya, Marlboro. Oh. Berapa? 2 B 2. Berapa tuh, Mang? Goceng. Ya budak kamarana ya lah sehat, Mang. Ya, eta keur beurang mah ribut ya. Ribut, yo, lurah. Oh, masalah partai. Paling kontekan heula lah. Hiji. Imam. Boy. Awal. Naon, euy? Ayo, naon, Kan Kade ge, kade ge. Ya lain kawe aing anu kos kari mah aing mah dieu lah. Aing pertama aing buak, aing buak ya. Ya. Duit mah teu selamana, babaturan mah urang selamana. Geus kade ge, kade urang. Kade ge urang mendingan kieu. Urang geus kieu kieu bae. Urang geus nomor 5 bae, nomor 5. Iya deui, edan.